Hadirin rahimakumullah, hakikatna kurang keur dimuliakeun ku Allah. Ieu nikmat daya papadana saupamina dasar niat dina manahna dilempengkeun daya sanes pikiran teh la maksuda illallah. Daya sanes nu disejar miharep karidhoan Allah Subhanahu wa taala. Salawat kali salam para sami-sami pihatur ka Rasul agung junjunan alam insan pinilih manusia sajati kuduah tauladan anu parantos maparinan contoh-contoh anu sae ku berbagai ahwal-ahwalna sehingga janten dan dinas pitujuh ka sadaya jam dari sanes habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadaya para sahabat, sadaya para tabi'in, sadaya para tabi'at, moga sakumna umat mantanana, mobil khusus atau hadir secara offline, moga hadir secara online. Mudah-mudahan biasa di lembaran barokah Allah Subhanahu wa taala. Rupina dina riyadhah anu ayeuna sing kuring nyandap tema zikir adalah pelita hidup. Hadirin rahimakumullah, ayat paribahasa kamu bahasa Inggris bahwa science without religion is blind. Science without religion is blind. Ketika ilmu pengetahuan, ilmu dunia disarangan ku religion, ku agama is blind adalah buta. Buta dina harti jelema moal apa titi catet kadituna teh tunggu dilarut catang dirupa hirup sakahayana ngalajur hawa nafsuna teu apa dibatal haram naon sababna sabab anu jadi palenggeranana lain agama tapi udaganana hawa nafsu mode gaya hidup zaman kiwari hedonisme anu semata-mata mengejar kesenangan dunia atau pola hidup komunisme anu meyakini ayana poe akhir nu penting asa senang ayeuna bagja ayeuna untung ayeuna dengan jeung teu hayang apa di batal haram nu penting mah untung. Itu adalah gaya hidup jama-jama anu teu arima, gaya hidup hedonisme, gaya hidup komunisme. Hadirin rahimakumullah, kamuran salaku jami'an iman perlu bijak di dalam memandang beragama. Banyak orang beragama tapi lampah jauh daripada agama. Ayat seorang anu dikatakan alim di Madura kantos pira diberita bahkan judulna pasantren tapi aya pesta sabu-sabu pesta narkoba. Aya di daerah Sukabumi berinisial AA, duka AA Chandra, duka anu anjeunna ngayakeun pesta aspat. Jadi mun baheula mamadat anu aspat ternyata itu adalah daripada jenis sabu-sabu. Ketika bade naon? Ketika bade mengawali ritual semacam riadah bebas naudzubillahi min dzalik subhanallah. Apakah yang salah pada agamanya? Bukan. Yang salah adalah perspektif dan jalur yang dia tempuh di dalam mengamalkan agama. Hadirin rahimakumullah, agama wabil khusus agama Islam anu bener daya deui agama Islam mengajarkan kalau orang sadayana
supaya nak eling ka Gusti Allah. Jadi teu saeutik aya rigig-rigig santri, aya legeg-legeg lembet yang tai dedewekan. Macam Chandra rigig-rigig santri, aya legeg-legeg lembet yang tai dedewekan. Naon arti jeung maksud? Kesina jika ahli ibadah, tapi paripurana jauh daripada tuntunan akhlakul karimah. Naon nu janten sababian? Sabab agamana teu diarahkeun supados zikrullah. Anjeunna dina ngagem agamana jeung dina ngajalakeun agamana teu nepi kana zikrullah. Eling ka saha? Zikir ieu mangrupikeun hal penting dina Islam. Cobi perintah salat dina Al-Qur'an tiasa kaeta. Tapi perintah zikir ke Allah Subhanahu wa taala itu mangkira-kira. Bahkan dina ayat Al-Qur'anul Karim Allah ngadawuh fadkurullaha dzikran katsiran. Anu hartosta fadkuru mangaburu areli aranjeun kabeh Allah ka Gusti Allah dzikran katsiran kalawan zikir anu salobana. Bahasana di salobana. Bahkan dina ayat anu sanes fa idza qadaytumus sholata fadkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum. Fa idza qadaytum di mana aranjeun kabeh geus ngarengskeun as-sholata kana salat. Naon dituntut ku Allah? Fadkurullah. Kudu eling ka saha? Ka Allah. Dalam posisi bagaimana? Kiaman eker nangtung, wa qu'udan eker riu, wa 'ala junubikum eker nyangkerek memehe sekalipun. Bahasa Jerman nasare es. Memeh kulem sekalipun kedah zikir ka Gusti Allah. Lain memeh kulem teh headset ngadapno kana cepil. Teras naon deui? Teras nu ditingalina hal-hal anu berbau maksiat. Atanapi game online memeh saret mantap pantas begitu saret reup nyalindur asa perang gitu. Da sabab beujeuh memeh sarena ge teu zikru. Mengomentari ayat anu nembe Ibnu Abbas nyebutkeun bahwa zikir ka Allah teh bil laili wan nahar beurang jeung beuti. Apakah setiap manusia menghirup di saat teror jagat raya ieu bisa melewatkan atanapi bisa keluar tina beurang jeung beuti? Sadayana moal bisa keluar tina beurang jeung beuti. Pasti sadayana bakal ngaranggapan beurang jeung beuti. Makanya Zahir Ibnu Abbas zikrullah itu bil laili wan nahar beurang jeung beuti. Lamun geus disebatkeun beurang jeung beuti, apakah zikrullah itu terbatas waktu? Tidak. Zikrullah adalah suatu ibadah yang tidak terbatas waktu, harus dilakukan kapan saja pada saat apa saja. Selanjutnya masih komentar Ibnu Abbas bil barri wal bahri. Di darat sama di mana? Di laut. Di darat, di laut harus senantiasa zikrullah. Pantas lamun urang di laut para beuna oleh pasti kekara zikir ka Allah. Tapi lamun dina kapal pesiar anu jerona aya bar, aya diskotik, aya sarana olahraga di sajabana jauh kana zikrullah. Kan ketika aya beja para penubruk kana kara mikir eling dengan ka pangeran. Bil barri wal wasafar wal hadir. Ketika orang ngayakeun perjalanan, ketika orang aya di lembur, itu udah zikir ka saha? Ka Allah. Ulah ari urang keur menempuh perjalanan mah mimiti ngalengka bismillahi majreha wa mursaha
kapal terbang juga nama elingan terus ke Allah. Nah sababna sieun rag-rag sieun sanasib jeung kapal naon nungsem ka laut teh Lion Air aya deui Adam Air sok sieun hate sanasib jeung anu rag-rag gitu. Jigana kitu naik kana kapal terbang dimimiti naik geus dikir ka Allah. Olehnya aja pramugari liwat dan leungit dikir ka sana ka Allah. Nah itu berapa kana awal gereudeuk geuwat eling di ka saha fil barri wal bahkan fil hawa di awal wal ghina wal fakhri arek kekayaan urang dilapangkeun ku Allah. Maksudna dilapangkeun teh keur dibere ka jembar murah rezeki, rea ketan, rea keton, pamajikan, denok montok, anak loba, pakaya loba, lebeut buah hejo naon, hejo daun, sawah medok, imah tembok, pamajikan, montok, gitu. Loba-loba teu kalebok, loba-lobokeun teu kalebok gitu. Eta teh keur naon ngaranna keur nanjung ulah poho zikrullah eling ka saha da teu saeutik jelema keur diuji ku ka lapangan keur diuji ku ka jembaran cep pandangan lahiriah mah teu pantes si bapa eta maot teu pantes si ibu eta maot teu kira cenah tas tenis naon maot teu kira di jalan keur mapah di pagut naon maut makana dalam kondisi apapun urang udah zikir eling ka saha eker beunghar eker fakir komo keur fakir mah biasanya keur fakir mah leuwih tarik naon teh ya doa teh gitu sabab karakter umum manusia bab jalali lara eling tingali di surat Al-Hijr fa'amma insanu idza mabtalahu rabbuhu fa'akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Jelema mah di mana keur dibere nikmat ku Allah itunya maka manehna ngucapkeun fayaqulu rabbi akraman kuring keur dimuliakeun ku saha ku Allah. Wa amma idza mabtalahu faqadaru alaihi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Anapun keur diuji ku Allah kasarkan rezeki gara ngucapkeun ya Allah ya Rabbi ieu teh pangeran keur ngahinakeun. Eueuh syukur ka saha teh kalau dalam artian keur kondisi sugih, keur kondisi fakir, kondisi sulit sadayana kedah eling ka Allah. Wal marad wasi'ah dalam keadaan sakit, dalam keadaan sehat kedah eling. Biasana nu loba eling teh nu kering apa nu cager? Nu kering. Makana kedah kersa ngalongok nu kering komo nu ripuna sababna doana diijabah. Jadi lamun urang ngalongok ngadoakeun nu teu damang teh penta doana ti nu kering. Keur kahadean urang. Naon sababna? Sabab doana keur mustajab. Doana keur dikabul ku Allah. Geuning manehna eta ngadoa yang cager teu dicagerkeun ku Allah sabab Allah keur sepeun ningali jelema kaya kitu bari eling ka saha? Keur dipinganyaan teu usaha. Makana disunahkeun iyadatul marid ngalongok jama anu udur. Sakedengeun urang ngadoakeun kana udur bari dipenta doa. Jadi pantes lamun nu gering zikir. Ngan keur kaayaan sehat teh kudu naon? Zikir ka Gusti Allah. Ulah ngadaguan naon? Wasirri wal alaniyah. Eker nyumput keur nyorangan wal alaniyah gerek loba batur dikir ka saha? Lamun dikirna daek keur loba anu keur nyorangan teu eta teh kaandeupan ku sifat naon? Riya. Keur loba batur daek, keur loba batur teu ngaji keur loba batur daek, keur loba batur teu isirri wal alaniyah. Keur aya keur kaya nyorangan, keur kayaan seueur itu saur Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengenai tafsir ayat faida qadaitum sholata fadkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubi. Oke, dina ayat
ditu-dituna supaya zikir. Nah, zikir mana? Zikir kan kabagi dua, aya zikrul lisan, aya zikrul jinan. Naon zikrul lisan? Zikirku letah. Zikrul lisan itu ahwana salikin. Cek ahli tasawuf, zikrul lisan itu ahwal salikin. Satu hari salik nyaeta jelema nuker berjalan berupaya mencari cahaya kamarifat dengan nurullah, dengan cahaya Allah Subhanahu wa ta'ala. Makana pikirna geus digodeg-godeg, geus diumut-umut, geus sirrun, geus kopi, eta teh supaya nepi ka saha? Ka Allah. Aya di zikrul jinan, zikir kunaon? Ku hate. Zikrul jinan nyaeta zikirna wasilin. Saha wasilin? Nyaeta jalmi anu parantos dugi kana nur cahaya kamarifat. Urang maca dugi kana wasilin, urang masih kene dina naon? Salih. Umacarana nyeurkeun zikrul lisan. Seukeun zikrul lisan. Sabab lambat tahun insyaallah bakal kabawa mana? Zikrul lisan diantarana tasbih, tahmid, takbir, tahlil, hauqala, istighfar, istirja. Kumajak istirja, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Doa itu teh macam-macam naon? Zikir, ngadoa ge zikir teh ka saha? Ka Allah. Bahkan sahaja mah dimampukeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala zikir lisan. Man utiya dzikra faqad mu'tiya mansurul wilayah. Sahaja mah anu dibere kamampuan naon? Zikir faqad mu'tiya, maka teman-teman dibere eta jelema mansurul wilayah karena kawalian anu disebarkeun. Jadi lamun urang bisa zikir tulisan muli hate nuturkeun teh hakikiana ku Allah dilebetkeun kana mansurul wilayah kana kawalian anu disebar. Cuman al wilayah didinya aya wilayah umum, aya wilayah khusus. Naon wilayah didinya? Kawalian. Wilayah khusus nu mana? Wilayah khusus nyaeta jami man taqarraba ilayya shibron, man taqarraba ilayya ba'an taqarrabtu ilayya shibron. Terus jelema anu ngadegetan ka kami sadeupa, kami mah ngadegetan taqarrabtu ilayya taqarrabtu ilaihi diroan. Saja anu ngadegetan ka kami sadeupa, kami mah cik Allah ngadegetan ka eta jama sasiku. Waman taqarraba ilayya diroan, saja anu ngadegetan ka kami sasiku, taqarrabtu ilaihi shibron. Nah, maka kami ngadegetan ka eta jama saja. Jadi semakin cepat jemputan sah Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya mujahadah nama terus ngalatnya dikir lisan. Jadi mimiti unggah boboge geus kudu dibiasakeun naon? Dikir. Jam 3 sok aya tahrim 10 ka 3 ciwarangan pati mana. Tahrim teh alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi tong digeureuh-geureuh teh bae teh meureun kolot teh alus. Maksudna nyontohan supaya begitu hudang maca doa. Ya Allah, alhamdulillah sadaya puji kanggo zat Allah nyaeta zat anu parantos ngahirupkeun ka abdi sabada ngamautan ka abdi, sabab pada dasarna mah sarege sarua jeung anu wa ilaihi nusur sareng ka Allah abdi sadayana bakal maruli. Sehingga hati terbimbing ku ieu eta sadar bahwa urang teh bakal balik ka saha? Ka Allah. Makana saur dina kitab hikam
Jama anu goplah mah jama anu goplah teh antara kali ka saha ka Allah. Al-ghafir idza asbaha yaqulu madza af'al. Jama anu sok poho mah di mana datang waktu subuh teh ngomongna yaqulu madza af'al. Naon anu arek dipigawe bingung kita nyabak naon eueuh we saha teh Allah kan. Hadirin rahimahullah. Maka aya deui kanu urang iwati nyibukeun diri supados zikir ka Gusti Allah. Aya hadis qudsi dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi ngariwayatkeun Allah Subhanahu wa taala ngadawu. Allah Subhanahu wa taala ngadawu. Man sagalahu dzikru. Man saha jelema syagola anu nungkuakeun ku ka eta si jalma naon adzikru dzikir. Jadi urang teh ibu katunggu ku naon? Ku dzikir. Baheula mah kolot Nabi wagi maca sholawat. Allahumma sholli keur nabian eta teh. Mirun seuneu bari akhirnya maca sholawat. Sabab sholawat teh bagian dzikir. Kan dzikir ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sabi bagian eling ka Allah. Sabab eling ka Nabi hakikatna eling ka saha? Ka Allah. Ayeuna mah papangi aki-aki mungkin aki-aki Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad barisa salaman. Ayeuna mah say hello. Man sabalahu dzikru saha jelema anu nungkukeun ka eta jalma dzikr. Jadi dina harti sapopoena teh katunggu ku naon? Ku dzikir jeung dzikir ka saha? Ka Allah. An mas'alati sehingga kulantaran katunggu ku eling ka Allah teu barang penta ka Gusti Allah. Jadi katinggalan ngadoa maka saha teh? Ka Allah teh kitu. Sabab waktu demi waktu nanti dianu eling bae ka saha? Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Nabi subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Hasbunallah lima waqti hasbunallah lima waqti ya maulah wa liman nasir. Terus bae dianu zikir ka saha? Ka Allah. Sehingga teu kaburu naonna ngadoa Allahumma rjukna teu kaburu. Allahumma jawizni teu kaburu. Doa naon deh Allahumma jawizni? Doa yang murah gero nikah Allahumma jawizni jaujatan. Ya Allah tingkatkan abdi ka pamajikan imro'atan jamilatan. Naon deui Chandra? Teu kaburu eta doa minta hayang naon? Jodoh. Doa hayang menyebarkan rezeki teu kaburu gitu. Da sabab sibuk ku naon? Ku dzikir ka Gusti Allah. Maka Allah itu maka kami bakal mere ka eta jelema abdola ma'u disailin kana leuwih abdol tinimbang anu dibikin ku kami ka jelema-jelema anu menta. Sabab pada dasarna Allah geus terang kana kabuturan. Pada dasarna Allah geus apa kana cita-cita urang tanpa urang ngajerit ya Allah hayang anu. Da Allah geus meningan kan urang sibuk we zikir mengingat saha? Mengingat Allah tanpa urang menta. Bakal dipaparinkeun lempung sae tinimbang jelema anu sok gawena menta ka saha? Hade lain awon ngadoa ka Allah teh sae. Da kumaha tingkat jeung derajat keimanan jelema. Ngan lamun diborok ilikeun jelema anu katunggu ku zikir eling ka Allah jeung jelema anu senantiasa ngadukur ngadoa tapi saeutik zikirna ka Allah leuwih diutamakeun keneh jelema anu zikir ka Gusti Allah. Sabab biasana jelema musuhna lamun nuker barang genta mah sabetkeun ngadoa unggul. Sabetkeun boga kahoyong unggul. Tinekanan we kahoyongna poho sahana Allah yang jadi pejabat ngamakeun ayat kursi sapoe 1000 kali. Jadi we pejabat tuh nang kursi poho kana ayatna. Nah sababna kitu jelema mah ngagaduhan potensi ketika keur meunang kalimatan poho ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lumawi
Seueur dzikir eling ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan aya hikmah kanggo sadayana dina riyadhah wengi ayeuna wengi Jumaah. Sabab saur tadi zikir ka Allah teh mangrupikeun pelita hidup. Jalan penerang jalan kehidupan. Lamun urang teu zikir eling ka Allah, maka laku-laku urang bakal sasar. Sabab fungsina dina menjalankan syariat adalah supaya jelema zikir eling ka Allah. Tingali aya-aya inna sholata lidzikri. Salat ge fungsina teh pikeun eling ka Allah. Jeung lain ngaca ukur dina salat, beres salat ge pan tadi fa idza qadaytum sholata fadkurullaha kudu eling ka Gusti Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junub. Bahkan sangat agung-agung ngadzikir ka Allah. Allah ngadawu wala dzikrullahi akbar. Wala dzikrullahi akbar. Jeung yakin ari eling ka Allah Subhanahu wa taala teh akbar. Akbar itu maha agung, maha dahsyat. Ketika kita ingin menemukan kedahsyatan, maka sok eling ka Nah, dan tadi ge dina hadis qudsi tos diuningakeun salab saha jelema nu eling ka Allah Subhanahu wa taala zikir sateterasna sehingga anjeunna teu kabur ngadoa sesuai jeung pamenta ka